Urusan rumah tangga teh lain gampang euy. Clear aing boga nama urusanna. Assalamualaikum. Salam. Saha? Sok asup ka dieu jero. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sok ka jero ka dieu. Sok, sok asup. Duh, assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam kau Kang Ibing. Eh, lain Kang Ibing urang mah. Oh, lain saha? Eh, jika Kang Ibing atuh. Eh, da tuh fans berat. Oh, gitu. Iya. Oh, mau aya naon ieu nepi ka dieu teh? Lain, urang keur ngalewat rek ka warung. Oh, Ngadenge warung saha? Kang Incung. Heuh? Ih. Eta? Heeh. Lain kunaon. Duh, biasa euy. Kieu euy urusan rumah tangga teh euy. Hah? Urusan rumah tangga teh kieu euy. Hese euy. Ulah dibawa lieur rumah tangga mah da. Heeh. Kitu. Mana duit pamajikan anak? Aya. Aya di Atuh urang pangnyieunkeun cikopi atuh naon teh urang teu namu ka dieu teh. Oh, ada bawa. Ih, geuning da. Eh, ini banget pusing ieu. Sebenarnya urang ka Kang Ucu ngopi karena ada teu enak nih. Heeh. Dieu we jadi ngopi di dieu. Oh, gratis jadi kan enak. Eta eta. Oh, itu lumayan beureun. Lumayan lanjut beureun oh. Tah. Nah, geus ke kurang-kurang si Nyai lah lu. Heeh. Nyai. Tadi ya Nyai. Nyalakeun cai Nyai. Kumaha Kang? Itu Kang udah melakukan kopi ka dieu. Kopi, kopi naon? Kopi naon Kang? Kopi hideung? Kopi hideung atuh. Oh, kopi Iya. hideung ieu. Sok ka dieu Nyai enggal ya. Kieu Kang. Naon eta mah sambel? Oh, astagfirullahaladzim. Ya, Nyai nggak Kaya ke si Akang Kopi, adegan. Oh, Aduh, hampura ya, majikan urang kieu. Oh, iya. Aduh, hampura. Eh, ngetik mana Antosan sekedap. Anjing, kita pamajikan maneh euy mending kangkung gitu ya. Biasa, makin ada murah awi euy. Heeh, anjing. Sok ka dieu deui mana Nyai kopina? Iya Kang, kopi. Tah, eta kan kopi. Sok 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 ka dieu tah. Yuk yuk yuk. Iya, Kang ganti paling mana gini? Bener ieu teh. Aduh, aduh, hampura ya. Geulis kan pamajikan urang mah heuh. Aduh, geulis ya cida. Heeh, aduh. Enak. Tapi enak keneh di kopi mah Kang Uncung euy. Nah, Nah, kumaha kitu kan kira kumaha. Itu kirang seueur gitu. Caina ieu teh. Biasa di dieu mah kosong kahodong. Galon nih pengker bade. Aduh, moal aduh ieu teh nuhun ya aduh. Mangga. Aduh. Tapi paling mana ieu teh? Nih, ganteng ieu. Wah, Ieu abdi kutu monyet. Abdi teh abdi teh ti ditu ieu teh ti Bojong ieu Bojong Sari. Oh, Bojong Sari. Caket Pak Lurah Udin. Oh, kiduleun Mang Memet. Eta Mang Memet. Tukang sampeu teh. Eta sok jualan besok. Anu sok yang sampeu? Duka teh hilap deui abdi. Oh, duka kumaha? Heeh, eta. Oh, nuhun eta Kang Memet eta. Apa ini? Emang urang dieu eta Bojong? Sanes. Lain. Ini apa ini Abdi mah ngarang we eta. Si masuk ke mana mana ya. Iya, ayo. Urang mun jadi mana ada bunuh diri ya. Si Akang. Orang ya, telepon masuk pusing, aing teh ada bantu Sabaraha sasi ieu teh. Anyar keneh sih sebenarnya mah. Kerasa poe. Aduh, aing anyar keneh mah heuh. Teu acan masih keneh meureun teu acan gaduh budak panginten nya. Oh, enggak, 5. 5. Heeh. Waduh heh, saya tuh diceraikeun. Ya kan kebon awi gini, nang mulungan budak ge gitu. Pantesan ya. Nepi ka megang kieu nya euy, kemana digawean we mana nya? Oh, enggak gue kalau orang. Punten nya ieu teh nangge tiung tapi kena kieu tuh. Lah, keur cenah naon ceuk lah. Nuhun tak itu. Biasa tuh pemajikan geulis. Senang mah geulis. Geulis sih ieu ge geulis. Iya, mah peda cerita can mangge pupur jeung eta ta. Aduh, biasa mah lain dipupur ieu mes. Nah, kita kopi nah. Eta mun daerah rada asin sakali tadi abi tada nyingsring. Tumpang sih. Pantesan cek abi tadi. Pada masih duhan kali ya. Eta gitu ge di Ai sugan teh kopi teh nu rampang teh kopi korong we panggilna. Eta bae lah. Maaf mun salah teh. Gurih, gurih. Ada asin cek. Gitu lah. Ieu teh akang teh tadi teh aya peryogi naon. Henteu abi teh tadi nya kaleresan bade ka warung Kang Ucum. Oh. Tapi aya tadi Kang Ucum nah ka mana emang? Aya. Apa nepi ge acan Oh, acan. Oh, jadi Kang Ucum banget ieu kaingetan meureun. Abi teh ka dieu nya. Nya kaleresan ngadangu Ya pun ieu pun salaki panginten. Wargu gitu nya. Muhun da keur gegebes we kadang ku abi teh. Kumaha da pusing kita musingkeun sebenarnya mah. Musingkeun kumaha henteu ketang padahal mah unggal dinten ge masih anu pake tak sapertos ieu abi teh hoyong teh nya si lambut teh sapertos anu pemain GPS teh geuning eta nu nu pemain racing geuning wujud kitu. Abi teh hoyong kitu teh. Abi ge resep tah ningali teh bisa atuh kitu mah beuteng ampun-ampun kumaha nya ningali video eta euy keren eta GPS nya. Oh, eta eta nu janten eta teh geuning jinnya. Oh kan eta si pengambil. Teh ngomong tah abi sok ningali eta dina YouTube. Heeh heeh. Eta teh GPS nya. Kurang-kurang kuat gitu gitu. Abi ningali nu Kang Encum sih. Abi teh kana HP. Da da abi jeung nonton lagi radio. Oh, da abi jeung naon HP sok abi mah awewe teh teu boga. Heeh. Yang kabogoh lah harian aduh da awewe da awewe teu boga gitu. Jadi salami ieu teh nyalira gitu. Ah, abi mah kieu we Kang Kang nih. Nah itu teh awak juga laki euy. Salah euy. Aing teh awewe anjing. Ampun akang. Neng, abi mah kieu we. Neng kieu kieu. Mun ceu lelengohan abi mah mun da acan aduh bojok gitu lah. Ndaikeun da oh bener. Itu panginten. Ya, perkawis bojo mah pilih bade mah. Aja dah. Kamari pernah gini nu itu dipireun awi. Anjir eta aya cenok nih cenah itu. Hayang cenah euy urang cenah Kang abi mah wios cenah sok dipisalakian ku akang cenah tapi abi mah hoyong pasea unggal poe cenah. Aduh abi pusing kayak gitu mah kudu hayang pasea unggal poe mah aduh. Aduh halus berarti ya meh eta mah. Aduh kumaha biasana kayak gitu mah euy. Bumbu naon gitu eta nya. Aduh mun perkawis kumaha deui. Tong boroning pasea unggal poe pan ngadange naon akang gegebes gebieu kayak itu cenah aduh pusing rumah tangga. Aing jadi najis gitu di rumah tangga teh. Aduh eta mah bar bawa asli mau bunga pisan eta teh. Ada enggak sih? Bunga eta saya. Heeh. Sabaraha tahun aya 5 tahun ieu. Leuwih. Itu nu kagenep, Kang. Oh, itu nu kagenep. Wah. Wah, urang nu kahijina saha? Nu kahijina kamari. Aduh. Sabulan ge tosan cenah, nu kadua 2 bulan tosan, katilu 3 bulan tosan, 4 bulan tosan. Iya, panggilanna. Nu kalunya mah ka nu kalima bulanan eta. Allah, nu dikiret. Dikiret. Oh, nah, si. Da rumah deui euy. Mohon ieu teh sabenerna mah abi ka ge bari hoyong nyadoskeun padamelan ieu teh sabenerna. Naon eta akang? Nya urang teh minta pagawean lain naon gitu. Ye, sugan teh bade si pagawean, bade si akang nganggur wae ieu. Nganggur sarua. Ini siapa salah? Minta pagawean ka urang. Atuh aing salah minta bernya. Aduh, akang ka dieu. Orang tadi pusing kana gawe ku pamajikan minta wae. Beas di tukang seet urang ya tinggal diganti ku korong. Inung kolot kudu hayang umroh cenah euy. Heeh. Pusing. Didoakeun we ku abi mah. Abi nanti seneng ngadoa. Mana sih didoakeun aing. Duluran mah ada kudu sih didoakeun. Oh, lah sih. Kumaha deui lain sih didoakeun. Daek pakeuyeuk-keuyeuk leungeun pantai antai tangan teh jeung saha lain jeung papada urang mah bener. Oh, lah masa mah. Gitu. Sok tegang pasti. Pasti nah. Mantap urang mah rek unggal poe Kang ka dieu. Bener urang mah. Heeh, da aing teh bangkrut bener. Lain gitu atuh kan. Lain-lain pernah. Lain ku ngopi na. Heeh. Jadi urang unggal poe ka dieu teh. Atau santeuna meureun urang teh sama nah hayu lah meureun cuang nyieun naon usaha atuh dagang-dagang buah, dagang-dagang naon gitu. Dagang cilung meureun. Dagang cilung bisa meureun. Heeh. Dagang cilung eta. Cilung ge kumaha? Warulun. Cilung mah digulungkeun. Gila apa biasa gimana? Aduh, Pak, pantes saya mana gegebes we ge pamajikan jiga kieu mah aduh. Ulun sagabah sekarang teh. Heeh, tah. Duh, teh. Kunaon neng? Kelek maksud? Padahal tadi teh ngangge Rexona. Oh. Di endorse dan aduh, gitu meureun Kang nya. Kumaha deui kahirupannya euy. Heeh. Meureun urang kieu wae. Heeh. Meureun akang meureun jeung rumah tangga jeung ieu meureun aya masalah meureun nya. Pasti jor. Heeh. Teu aya lah sampurna mah. Aya masalah. Serta tadi ngomong aya masalah teh. Kenapa pemikiran we masalahna? Aya masalah. Nuhun dah lah. Da sararea mah pasti aya ieu masalah mah. Mohon mohon. Sebenarnya abi teh ngabantin ya si akang teh. Ulah ada kudu sabar neng, kudu sabar. Ulah teh teuing. Eh, maksudnya diusapan gitu. Jangan pegangan. Neng gitu aja neng. Mana lagi tadi sih? Kurang sok rada baper saeutik. Kumaha tuh nya? Ieu teh. Lain aya budak kamarana ieu? Oh, kan sulap-sulap. Dijual. Nu hiji kamari teh digadekeun kamera sipa. Heeh. Da kamari ngunjuk kulkas teh geuning. Kulkasna candak budak mungkin candak. Lain da budak jak aset kurang deui jeung nang. Ya bayi mah gede aja nya lah. Ya oh atuh. Udah tuh luhur lagi langit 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 langsung. Pantesan mau kebiogan. Urang teh mikiran eta ieu mah gede cek urang teh mah. Nah, wah paraan. Urang teh gitu. Siang penuh dengan matahari, malam penuh dengan bintang ya. Wah, kitanya mun musim hujan euy. Aya dina eta mungkin deklit geuning deklit paranti we pare geuning berubah Terpal nya bahasa ieu mah. Terpal. Romantis atuh. Halus. Oh, jadi langsung nempel bintang. Heeh, imah imah mah aya tembokan gitu lah, imah urang mah masih keneh awi. Oh, Uri. Ku euri, pernah ku euri. Lah, kang da urang mah heuh gawe ge sagawe-gawena gitu tah dahar panggih-kapanggihna gitu. Mantap urang. Aya kadal di emam kitu nya. Henteu ayeuna. Mana we teh? Aya kadal di emam teh ucing beda hasil di emam gitu. Urang lah ka ditu ka dieu hayang neangan pagawean. Heeh. Teu meungi-meungi tidak cenah segala kudu make ijazah ijazah. Heuh da aing sakola ge hanteu kudu make ijazah gitu kan. Oh, da atuh eta mah kieu zamanna. Heuh tah kitu hesena neangan gawe di nagara sorangan gitu kan. Urang pribumi non pribumi sorangan mun hese gitu. Sedangkeun batur nu asing gitu mun babari gitu. Urang sok kadang gerisah ka bangsa urang gitu kan. Ya keun bae lah. Sabar we. Gitu kuduna akang da mohon da ditingali-tingali kopi da ai tetangga mah ripuh kitu nya aya nu orang jauh gampang gitu. Alhamdulillah. Itu nama hirup kudu disyukuri. Kumaha deui ya. Kumaha aya. Pan heueuh urang ge hirup teh disyukuri komo batur mah. Loba tah anjing nu nyebut syukur ka urang. Wah, syukur, syukur cenah sia. Lamun puas meureun. Apaan eta ge aing kitu. Sanes mensyukuri. Anjing nu syukuri cenah mah sia syukur cenah hirup jeung kitu. Eta mah meureun heueuh. Urang teh bae lah Kang, urang mah jieu kieu cenah. Daripada maneh cenah teh beunghar cenah. Urang mah miskin cenah. Beunghar mah halus. Oh, heeh. Ngopi Kang atuh sok. Tapi bikin ngopi. Oh, mohon. Itu peda goreng asinan bisi ngada. Mohon, mohon. Oh, ada ya. Tutup ini sebab tutup kan ya. Kalau sapeng aja sakedap aduh. Aduh, Kang hareudangnya Kang euy. Heeh, bogo ya aduh. Heeh, tah kitu Kang. Nah, gitu. Tulis yang punya. Euy, tulis atuh urang euy, urang ge hayang jeung kitu. Heeh. Bener Kang. Eh, baheula mah. Urang tah tadi nempo awewe di ditu di oh geulis. Cenah, ih geulis Kang bener. Kumaha? Oh, eta mah kos bidadari cek urang teh. Cenah Kang ka dieu sakedeung cenah. Heeh, terus? Heuh da urang teh reuas euy. Heeh. Cenah pangmukakeun tiung cenah. Ai Heuh cenah hayang dibuka tiungna meureun hareudang, urang mangsa urang Aduh, meunang atuh kitu mah. Ih, urang teh pangmukakeun. Si urang teh botak cenah. Aing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun kasadayana anu parantos nonton video ieu. Mohon. Kenging ditonton dah sama tontonan. Ieu video ngacaprak. Kemana we hungkul ieu mah. Karena wis sanepina ieu. Ah, nu penting mah rame, ngahibur. Bener. Nah gitu. Tong hilap pada subrekna panginten nya, Kang. Like, Oh, like, like, komen, jeung komen. Share. Ya share share kalau karena obat lah. Heeh, ya, kenalkeun ieu. Nah, nami abdi Kang Ucup, Ucup naon? Ucup Simanjuntak. Abi Udin Cangak. Udin Cangak. Ayo, Neng naon? Neng Yeni. Neng Yeni. Neng. Oh, Neng Yeni. Eh, Neng Yeni. Geulis pokona mah. Gila lah, Bi. Yeni Instagramna naon ya Yeni teh? Yeni si Cakul kok. Ih, Instagram asli ya, Instagram apa? Oh, Asli sih. Instagram asli Koko Koswara. Koko Koswara Instagram, Instagram. Iqbal Alimudin. Nah, abi mah kumaha ge abi teu gaduh Instagram. Bilari nang orang lah. Saha yang makan itu. Isu masih pakai kieu. Tuh iya asli lah. Oh iya asli. Koko Koswara adanya. Ulah hilap Koko Koswara. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Iqbal, Instagram Iqbal, Alimudin. Iqbal Alimudin. Oke, sip, hatur nuhun. Sakali deui abi teu gaduh Instagram. Nah. Tos. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun.